Jawara pedang dewa katelah eta delana ngalalana katuntun Jawa ngalakonan lumaku tua tanah sanjaya kalung di banda nulinung para bimbang para bingung yakin kanu maha agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya tepas Sunda di mana wae ayana. Wilujeng wengi wilujeng batepang dangu deui nya sareng aki tangtos nama di acara anu maneuh nyaeta dongeng Sunda ti Kandaga Tepas Sunda. Tepas tempat ngariungna para mancowar salam dunya anu mika memet kana dongeng Sunda. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah upami daramang mah mugi-mugi wae sadayana aya dina ginanjar kawilujengan teu kirang sapaposna sehat lahir sinareng batin jembar manah gampil rizki sarta tebih tina balai. Amin ya robbal alamin. Sapertos biasa pamirsa, urang ngeureuyeun deui neraskeun hanca nu katundanya dina lalakon Sanjaya Galunggung si Jawara Pedang Dewa anu nuju lumaku purwanya katebeh wetan. Urang keureuyeun nincak ke bagian ka 252. Kumaha lajengan ieu carios mangga urang Bandungan sasarengan sakadap deui. Sadacenaki medar dongeng mangga ulah asa-asanya. Kangge nu nemean mancun nemean ngadangukeun oge anu teu acan subscribe. Mangga di subscribe heula di teke tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos subscribe, like, komen oge ngashare dongeng-dongeng aki. Mangga urang ngamparkeun deui sama kabuitanana parsamakna sor bajigurna mangga kaparayun sadayana prung Elu satanggi teh lumpat mabur ninggalkeun eta tempat dina kayan tatu. Getih Prabu ngerasa reuas nampa pelu satanggi geus jauh. Bangsat, rek lumpat ka mana eta awewe teh? Bakal diberi ku aing mah najan mabur ka tempat guruna ge. Ceuk Getih Prabu. Getih Prabu ngalieu ka Sanjaya bari ngagorowok. Sanjaya, cokot ka jorati eta awewe di jubah wungu. Kuring rek udah geula buronan kuring. Plesak. Getih Prabu langsung lumpat pikeun ngaberik peluh setanggi. Sumbaruni ngajorowok di tempatna. Ulah malabur aranjeun duaan. Ku kuring bakal diancurkeun anjeun duaan ti kajauhan. Sumbaruni harita ngangkat leungeun kencana oge pedangna. Singana bae rek ngaluarkeun tenggelan jarak jauhna. Pikeun narajang ka peluh satanggi oge ka Getih Prabu. Apal kana naon anu bakal dilakukeun ku Sumbaruni Sanjaya teh gancang ngagajleng. Corelat kalayang celeg. Jawara Pedang Dewa geus nangtung ngahadang di hareupeun Sumbaruni. Awas, nyingkah Kang, nyingkah. Ulang halangan kuring. Si peluh satanggi kudu tiwas di leungeun Nyai.
Oge jejaka baturna eta kudu diberi pelajaran sangkan nyaho adab. Sangeunana bae na rajang jalma anu keur tarung. Cek awewe galak di golongan bodas eta ka Sanjaya. Sanjaya kalah seuri ngadenge Sumbaruni amak-amakan teh. Kalah cungar cengir akang mah. Hilik ka itu ngisi heula. Bisi kabentar ku tenggelan nyai. Sentak Sumbaruni tambah amak tayohna mah. Sok bae kaluarkeun tenggelan nyai teh. Akang hayang nyaho nyai tega henteu narajang ka akang. Cek Sanjaya. Sumbaruni bari jejebris akhirna mah nurunkeun leungeun jeung pedangna. Manehna teu wani narajang ka Sanjaya sabab ukur Sanjaya lalaki anu dipika cinta ku dirina najan tepi ka iraha bae oge. Akang makalah ngahalangan. Si pelu satanggi teh geus natuan anak kuring Kang ku tenggelanana anu ngandung racun. Meh bae logo teh tiwas na masing pati. Untung nakaburu kapanggih ku nyai di lamping pasir. Jadi akang teh ulah ngahalangan nyai atuh. Nyai marek ngudag si pelu satanggi sarta jejaka baturna eta. Panakang geges ngidinan ka nyai pikeun ngaluarkeun tenggelan nyai kunaon teu dilakukeun. Cuk Sanjaya bari mentang serina. Atuh nyai teh teu tega narajang kabogo sorangan mah sanajan kabogona sakarep ingsun sarta beungeut tembok ge. Walon Sumbaruni pangkenu baeud. Sanjaya nyengir ngadenge jawaban kitu ti Sumbaruni pok Sanjaya nyarita. Nyai yeuh dengekeun. Jajaka di baju hejo eta ngaranna teh Getih Prabu, muridna Resi Badranaya. Tangtu nyai ge wawuh ka Resi Badranaya mah. Eta jajaka lain baturna Peluh Satanggi. Justru manehna teh keur ngudag-ngudag Peluh Satanggi sabab aya urusan anu penting. Manehna embung lamun Peluh Satanggi tiwas samemeh mere katerangan ka dirina. Jadi manehna narajang nyai. Pastina mah Peluh Satanggi ge bakal dipateni meureun ku Getih Prabu sanggeus rengse urusanana mah. Ngadenge keterangan kitu ti Sanjaya. Sumbaruni teh leler amarahna. Pedangna diasupkeun kana sarangkana tuluy ngoloyong kana pun hiji tangkal anu ieuh linu. Sanjaya nuturkeun di satukangeunana. Sumbaruni nangtung dihandapeun tangkal waru. Sabelah sukuna nincak kana batu saluhur bitis. Dengan kencana nulak cangkeng panonna neuteub ka Sanjaya anu ngadeuketan ka arah dirina. Kumaha beja akang? Tanya Sumbaruni ka Sanjaya bari baeudna mah masih aya. Akang mah cager, jag-jag, sehat, teu kurang naon-naon. Tangtuna nyai ge apal naon anu keur dilakukeun ku akang ayeuna, walon Sanjaya. Nyai teh teu ngarti kana maksud akang. Kumaha nyai apal naon anu keur dilakukeun ku akang ayeuna. Lamun akang teu nyarita keunana ka nyai, kumaha ieu teh? Ali Sumbaruni katampo keru. Sanjaya leuwih ngadegetan deui ka Sumbaruni tuluy pok nyarita. Ulangkeun bae eta wanoja teh nyai. Manehna teh aya dina tanggung jawab akang. Urut Panglima Ratu Asmaradani ti nagri handap laut nyaeta nagri Ringgit Kancana teh. Tarangna beuki kerung bae. Tetepan panonna nunjukkeun rasa heran kana ucapanana Jawara Pedang Dewa. Nyai gelis, Sanjaya ngolo. Bisa teu bisa akang menta nyai ngaleupaskeun eta gadis. Namun nyai boga pasoalan atau masalah jeung manehna. Urang bada mikeun bae sacara hade. Akang teh nyarita naon?
Nyai teh bener-bener teu ngarti maksud caritaan akang kamana ieu teh arahna. Nah akang loba teuing ngadahar gadung kitu jadi weureu. Akang nyarita ngeunaan Kajora walon Sanjaya. Kajora? Saha Kajora teh? Nya Wanoja anu diculik ku Nyai. Tetepan Sumbaruni beuki seukeut ka Jawara Pedang Dewa. Gana-ganana akang makawas anu hayang ajak ribut. Kaos nu ngahaja nangtang tarung ka Nyai. Teu gugur teu angin. Nyaho-nyaho akang nuduh Nyai nyulik saurang Wanoja anu ngaranna Kajora. Nanaonan ieu teh Kang? Geus Nyi, teu kudu make gugur atawa make angin. Eta Wanoja teh aya dina tanggung jawab akang. Nyai ulah ngabeungbeuratan tanggung jawab akang ka eta Wanoja. Kuring teu nyulik sasaha. Sentak Sumbaruni. Lamun kuring rek nyulik ge mendingan akang bae anu diculik ku kuring. Sanjaya nyerenge. Atuh Nyai bakal diambekan ku guru akang lamun nyulik akang mah geulis. Sanjaya hayang nyawel gadona Sumbaruni tapi Sumbaruni ngabalieur. Tuluy pindah tempat nangtungna. Teu perlu ngarayu sagala. Kuring keur ambek Kang, akang ngalahkan nambahan amarah Nyai ku cara nuduh Nyai nyulik saurang Wanoja. Kuring teu suka cara akang kitu. Lamun perlu urang tarung bae tepi ka aya nu tiwas pikeun ngabuktikeun lamun kuring teu nyulik eta Wanoja. Lamun lain Nyai, tuluy saha tuh si bayangan wungu eta? Bayangan wungu? Maksud akang bayangan wungu kumaha ieu teh? Kieu Nyai caritana mah. Jarak-dak bae Sanjaya nyaritakeun ngeunaan bayangan wungu anu katampo ku dirina nyamber Kajora. Teu poho Sanjaya oge nyaritakeun ngeunaan Kajora dulur-dulurna oge pusaka warisan karuhuna anu katelahna Panji-Panji Agung alias Panji Mayit. Sanggeus ngadenge kana sakabeh katerangan ti Sanjaya. Akhirna mah Sumbaruni bisa ngamaklum. Lamun Sanjaya tepi kanuduh dirina anu nyulik Kajora. Sumbaruni terus terang teu wawuh jeung Kajora oge teu rumasa nyulik eta Wanoja. Sanggeus ngadenge katerangan ti Sanjaya, pok atuh Sumbaruni ge nyarita. Sanggeus pieu ngadenge sakabeh katerangan akang, Nyai teh kakarak inget. Lamun jalma dupi boga 5 anak anu sakabehna teh awewe. Tapi Nyai teu apal ngaran hiji-hijina anakna jalma dupi. Tangtuna Nyai oge apal meureun ngeunaan Panji-Panji Agung eta. Nyai mah ukur apal lamun Panji-Panji Mayit eta mangrupa hiji bandera pusaka milikna Eyang Demang Sudra. Jenatna Eyang Demang Sudra teh guru ti Sabang Wirata sarta Kurupati. Panji-Panji Agung bisa ngahudangkeun jalma anu geus maot. Malah mah jalma nu nyekel eta pusaka teh bisa nyedot elmuna mayit sawaktu keur hirupna. Lamun eta jalma apal cara ngagunakeun panji-panji eta, sakabeh mayit bakal nurut ka manehna. Manehna teh bakal boga pasukan prajurit ti mayit-mayit hirup. Sakti oge eta pusaka teh. Garandang Sanjaya bari unggut-unggutan. Tapi nan teu sakabeh jalma anu nyekel eta panji pusaka apal kumaha carana nyedot elmu si mayit ngagunakeun panji-panji mayit.
jalma dupi jeung Hyang Ratri bae ge teu meunang katerangan nanaon ti Nyai Parisupit ngeunaan cara nyedot ilmu mayit sawaktu hirupna ngagunakeun eta pusaka. Ceuk atuh miri sutra deui nuluykeun kateranganana. Nah Nyai apal carana? Henteu. Tapi Nyai apal sababaraha urang anu apal kumaha cara ngagunakeun eta pusaka pikeun nyedot ilmu ti mayit. Nya di antarana mah Ki Gendeng Sakarat sarta 2 urang sobat Akang anu geus dianggap ku Akang guru nyaeta Datuk Rajo Arak sarta Dewi Asmara Kang. Ki Gendeng Sakarat. Pantesan manehna pernah boga pasukan mayit. Samemeh jadi ponggawa di negeri Karaton Gerbang Surgawi. Pikir Sanjaya bari ngabayangkeun rupa seorang aki-aki nu rada gendut anu resep make papakean beureum sarta diikat lawon hideung oge bisa tarung dina kayaan saretibra. Ngeunana lakon Ki Gendeng Sakarat tangtos nama pamiarsa anu satia manco ngabandungan lalakon Sanjaya nya ti mimiti. Tos apal ka Ki Gendeng Sakarat kangge anu namean manco namean ngadangukeun atanapi pamiarsa engal tiasa dibandungan ku pamiarsanya dina lalakon Gandrung Sukma Sanjaya sareng Satria Langlang Jagat. Di pedar perantos dugi katamat di Kandaga Tepas Sunda atau di channel Tepas Sundanya kantun di korehan dina video atau napi dina playlist. Tapi perlu diingat ku Akang, Sumbaruni kadalisan deui. sababaraha waktu ka tukang pernah geger kejadian ngeunaan panji-panji mayit eta. Tapi ka sababaraha urang tokoh kolot tarurun pikeun ngarengsekeunana. Kejadian eta teh lumangsung 40 tahun ka tukang. Wah, Akang can lahir meureun harita mah, cek Sanjaya. Sumbaruni nuluykeun caritana. Nyai Parisupit sakongkol jeung saurang tokoh pikeun nyieun tiruan bandera panji-panji mayit atawa panji-panji agung eta. Nu perlu dipikirkeun ku Akang ayeuna, nah panji-panji mayit anu dititipkeun ka Resi Badranaya teh panji-panji mayit anu asli. Kumaha lamun anu dititipkeun ku Nyai Parisupit ka Resi Badranaya teh panji-panji mayit anu palsu? Wah, lamun kitu beuki pabeulit ieu masalahna. Santeuna meureun Akang dek kudu apal panji-panji mayit nu asli anu kumaha, panji-panji mayit anu palsu anu kumaha. Eta puguh hesena teh Kang. Leuwih hade ge Akang teh mundur bae cek Nyai mah dina ieu pasoalan. Leuwih hade Akang urusan pasoalan sejen bae. Sabab masalah panji-panji mayit mah geus dianggap masalah kuno ku kalangan tokoh tingkat luhur mah Kang. Tapi kumaha ngeunaan Kajora? Kajora teh anakna Hyang Ratri. Sedengkeun Hyang Ratri teh apanan urut ponggawa di Karajaan Karaton Gerbang Surgawi alam gaib. Anu dipingpin ku calon mitoha Akang, Ibu Ratu Kartikasari. Sedengkeun Akang teh apanan Manggala Yuda Kinasi di negeri Karaton Gerbang Surgawi alam gaib. Tuluy kumaha engke ceuk Ibu Ratu Kartikasari? Lamun Akang ukur cicing bae cenah nyang hareupan tiwasna urut ponggawana eta. Bisa-bisa Akang dipecat meureun moal jadi calon minantuna. Nyarita teh nu hade Kang. Ulah nyinggung-nyinggung ngeunaan sariningrum kabogoh Akang jeung kulawargana. Bisa-bisa lamun Nyai teu sabar, bibir Akang teh bakal dicamperot dibebekeun ku pedang Nyai. Cek Sumbaruni katempo timburu.
Sanjaya nyengir manehna sadar lamun Sumbaruni teh lawan berat pikeun sariningrum dina urusan cinta. Sumbaruni bogoh pisan ka Sanjaya teh. Sedangkan Sanjaya geus jadi tunanganna sariningrum alias Gusti Mahkota Sajati, pangawasa ti Pulau Kasono. Tangtu bae Sumbaruni kaduruk timuruna lamun Sanjaya lo baca carita ngeunaan kabogohna. Kadede Sumbaruni ka Sanjaya teh bener-bener bebeakan. Sigana mah ditamplokeun kabeh. Tapi ka pernah Sumbaruni boga niat pikeun nangtang tarung ngadu jajaten jeung sariningrum pikeun marebutkeun Sanjaya. Tapi hal eta teh can kalaksana tepi kadanget ayeuna. Hiji waktu Nyai bakal nangtang tarung sariningrum pikeun nangdukeun saha anu leuwih boga hak ngapi milik akang, cek Sumbaruni. Omongan Sumbaruni teu dipadulian ku Sanjaya, manehna mah kalah nyarita hal anu sejen. Akang kudu tetep ka biara wungu pikeun ngabebaskeun Kajora. Akang yakin Kajora teh aya di biara wungu. Buktina akang geus salah sangka ka Nyai. Nuduh Nyai nu nyulik Kajora ukur gara-gara Nyai make papakean sing sarua wungu. Padahal anu ngaranna Nyi Mas Gandrung Arum teh teu make papakean wungu sanajan biarana katelah biara wungu. Lamun kitu, akang teh kudu kumaha yang hareupan ieu masalah Sumbaruni? Tepungan bae guru akang. Eta marek nu mana bae. Tanyakeun ciri-ciri pusaka panji-panji mayit anu asli. Serta tanyakeun kumaha cara ngabedakeunana antara panji-panji mayit nu asli jeung anu tiruana. Heug ari kitu mah. Tapi santeuna akang perlu nepungan heula ka Nyi Mas Gandrung Arum pikeun ngobrolkeun ngeunaan Kajora. Sanggeus eta kakarak akang teh nepungan guru akang pikeun nanyakeun ngeunaan pusaka panghudang mayit eta. Terserah akang. Anu jelas Nyai mah rek ngarawat heula logo anu kakarakeun aku racun si Peluh Satanggi. Untung Nyai bisa nyedot keluar eta racun. Lamun henteu anak Nyai bisa tiwas ku racun letah malaikatna si Peluh Satanggi. Sumbaruni ngalengkah ngadeukeutan ka Sanjaya. Nangtung dina jarak ukur satengah lengkah di hareupeun Jawara Kasep. Panonna teu pinuh ku rasa deudeuh, guratan rasa ambakna geus sirna rubah ganti ku guratan rasa nyaah sarta sono. Kang, nah akang kuciwa Nyai temantuan akang ngabebaskeun Kajora. Tanya Sumbaruni sorana halon semu harosos. Sanjaya gogodeg lalaunan. Tuluy imut, pok nyarita. Akang teu kuciwa, akang mampu ngarengsekeun ieu masalah ku sorangan. Lamun kitu, Nyai bakal indit. Urang papisah heula nya Kang. Cek Sumbaruni sorana beuki harosos leungeunang usapan kana pipi Sanjaya lalaunan. Sanjaya seuri tuluy unggeug. Akang teu hoyong nyium Nyai. Seuri Sanjaya tambah rubak sirahna tuluy gogodeg. Nyatos atuh. Lamun akang ngalim nyium Nyai mah teu nanaon. Nyai bae anu nyium akang. Celepot. Dina gerakan anu gancang bibir Sumbaruni nyium kana pipina Sanjaya galunggung. Gerakan gancang eta hese disingkahan ku Sanjaya oge hese pikeun ditakisna. Daek teu daek, pipi Sanjaya keuna ku jurus kasmaran Sumbaruni anu ngaglesar mawa haneut tepi kana dasar hate. Sumbaruni gancang mundur tuluy ngolebat init teu pamit deui. Wes. Sanjaya ukur neuteup inditna bayangan wungu bari leungeunang usapan pipina anu keuna ku jurus ciumna si Katumbiri Sutra. Sorana kadenge ngagerendang laun. Dasar awewe teu dibere nekad maling. Awas ya. Hiji mangsa bakal dibales ku nu leuwih baung deui. Tina kayan kitu. Hiji bayangan beureum ngolebat datang, kolebat seleg.
Datang saurang awewe tengah tubuh di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencanang elek boboko. Sedangkeun leungeun katuhuna neklan nyiru anu disuhun di leluhur sirahna. Ele kunaon eta teh? Nineng meureun nineng waas. Dede mani nyelepot bieu nih kadenge nepi ka wetan. Ieu sugan mah nu keur ngadu ilmu, ngadu parabot, ngadu pusaka si horeng mah nya. Anu kapalingan cium. Dede. Aduh eta mani bareureum mani tapakan kitu dina pipi. Kasep dia di iya tuh di banjur heula eta. Dede ingat ibi harita keur basa nyium kang ulah dibejakeun bisi isineun nya. Mangga tuh ieu para mancower sadayana diborong ya awug ibi geura raos amis raos kadeut mantak dedeyeun ya tak kukurawuna haraneut keneh mangga ceodean yuk. Pohara pamirsa. Kuno rojalna bisa witi urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lalampahanna Sanjaya Galunggung si Jawara Pedang Dewa dina lakon Lumaku Purwa bagian ka 252. Cagurang teudeun di haneulem sieum geusan sampeureun. Urang tuna di hanjuang siang geusan alaeun. Urang sampeur deui engke di bagian anu salajengna. Mah aki bade maosan heula pairan nu tos lalebat aya Garut. Nah teu tamat dongeng teh aya terasana teu dongeng Lumaku Purwa teh ngan ukur bagian 250 hiji. Apanan ieu diteraskeun sia mah kumaha tuh? Terasa kan ieu mah dongeng enggal sanes dongeng tos tamat lami. Tinggal ieuna naon teh uploadanana nya nembe sabaraha jam tuh 23 jam 23 jam tacan sadinten. Jadi diteraskeun nya unggal dinten. Kang Komar, assalamualaikum, waalaikumsalam, sampurasun, mugi aki damang salamina, amin, sumedang ayaki mohon. Kang Kaman Subang Talaga Sari teh hadir ki hatur nuhun, Kang Kaman. Satrasna ya saha deui atuh urang bukaan heula sakedap. Tipalihan 250 hiji nya. Kang Prabu Arjuna nya nu manco di palihan Banjar. Terus Kang Usomantri ti Garutna teh Linda Imut di Bandungna. Kang Usomantri norojol ti Garut. Tendan Ramadhani ti Garut oge teteh Tami Maliha Pogot ti palihan Ciamis. Kang Satya Budi Jawara Kopi Sakti. Anu teras manco ti Tasik Malaya kitu oge Bu Dokter Ilina Beliana nya. Sami ti Tasik Malaya. Babah M Jalin Musa katut nin kamana ninan teka tinggal. Kumaha mugi daramang sadayana ti jedah ditunya Kang Radok bin Musni ti Surabaya oge teh Esther Adelit anu teras nyarangan aki teteh Titi Amelia. Tur nuhun punten lami tara komen tapi manco wae ki punten judulna nu ieu lepat panginten ki sanes katumbiri sakti. Sumbarum mah gelarna Katumbiri Sutra muhun panginten tapi ieu mah nyandak kana sanes kana gelarnya. Enten benten judulna kumargi tos remen kaserat dina judul nu atos-atos ngeunaan seratan Katumbiri Sutra. Pilih disangki dongeng nu tos diupload ku YouTube-na ka ditekna kitu panginten Kang janten dibentenkeun. Kang Asep Suherman oge Bekasi hadir manco. Tur nuhun amin pidoana. Kang Dadan Suryana ti Purwakarta, Kang Anang Brahma ti Jatinangor teh nya amin. Kang Tajudin Pijit oge nya ti Sumedang. Kang Hen ti MS 13 Cibiruna, Kang Rastim Hajim ti Karawang, Kang Irfan Yudiana Gari ti Raja Mandala. Kang Didin Syaripudin urang Palembang teh tur nuhun. Kang Lesmana Maulana teh Sakina HP Samsung Nini Sumbaruni. Muhunnya nini da eta mah. Kang Aminuddin ti Garut, Kang Didi Juhendi ti Garut oge, Kang Agus Muklis ti Palihan Bogor, Kang Undaka Panyawangan ti Jakarta,
Kang Jaya Sumpena di Jakarta Timur, amin hatur nuhun pidoana ti sadayana. Kang Ade Soekarna Bandung teh, Teteh Rokayah ti Cianjur Mekah, Kang Topik Abadi ti Kircon Bandung, Teh Suliani ti Cianjur, Kang Wan Setiawan di Uni Emirat Arab kitu oge ti Jawa Timur Pasuruan aya Kang Etobri, Kang Nang Nurholis Mendeko ti Palih Tegak, Kang Kaman-Kaman tadi Perantosya, Kang aya Kentang Bakar Ciroyom oge hadir. Sakitu heula pamirsa nu kapihaturung ieu atuh akinamit mungkur heula nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.